Oh, nama? Ah, ada saja saya mah. Kenapa kawan beres mah? Acan. Acan. Can. Can kagarap. Sudah harek diupload. Apa? Nih video. Ah. Kapan-kapan saja. Kala ini. Aduh anjing. Nyese anjing. Aida ngomong ku AKB. Lain tadinya rek ngomong ku AKB aing kan. Nah, jadi hese gitu lah mun teu make skrip maling. Jadi gitu. Tadi na aing teh bengong mah. Ari mah kunaon aing. Tadi na aing rek ngorong ngurup AKB. Aing teh tadi teh tas nonton video na ieu nya video na Ki Asep Sunan Nasunari almarhum. Nya cepot resep cacalakata kan gitu resep aing. Padahal teteh geus sabar kali nonton gitu kan aing teh. Lah gitu. Tadi na mah rek nyian skrip. Huruf AKB ngan kewe lah diupload deh gitu. Pantes. Oh, lucu juga. Bie. Lain keur modal we bieu teh ngan anjing cek aing teh yeuh buta bisa beberapa kali tapi eta naon di nya ku dalang-dalang ayeuna kan sok bae ditaruh buta tapi keukeuh nu asli nama soeng sinema mah Kasep Sunana Sunana. Nah ngomong-ngomong ya ieu heula tuh oh bener mang sampurasdun mang sampurasdun pokona anu ngasubrek YouTube na Mang Giwang tong hilap subrek oge okay, mang channelna Mallingstone. Hatur nuhun anu tos ngadukung channel urang duaan Giwang Himawan jeung Mallingstone tong hilapnya di subscribe tah jeung tombol loncengna heueuh meh da subscribe mah gratis heuh gratis teu mayar teu nanaon lah eta mah bukti aranje tos ngadukung kana channel urang duaan. Tugan we cita-cita arurang teh mang da sebenarnya mah urang teh kikian teh hanya sebatas emangnya boga cita-cita gitu ay anjing pernah cita-cita kan? Jadi naon jadi ya skateboard gitu pemain skateboard heula mah cita-cita aing teh mang jadi pilot pasti sabab naon cipul silot masuk di laluhur eta teh pan resikona tinggi lamun ngagubrak ka handap cilaka modar ling pan mah buka parasut lamun kabur make parasutna. Nah, jadi poena rek naon urang ayeuna? Aing teh yang ngobrolkeun ka ulinan di lembur anu ayeuna rada eueuh mang di budak ngora ketika geus peralihan zaman karena gadget mang. Gadget. Gadget mah atuh lamun calana sok ga oh gadget. Aing geus kabaca eta. Ka ulinan mang. Ka ulinan naon? Seperti ngadu kaleci. Kaleci aya kene di lembur aing mah. Aya kene? Aya ngadu kaleci. Nu eueuh mah. Gatrik. Terus teh sonda galah. Terus teh lamun uing mah baheula sok nyeun pepestolan tah ku ieu tah ku gebog cau. Bener mah. Letok. Terus teh man seseltokan baheula mah ku awi. Anu tetembakan. Pelor nanti ku ieu ku koran ku kertas di cayan. Ujung aya deui tembakan anu juga shotgun. Aing mah ku takokak si pelor nanti mah make karet geuning. Eta mah peureus anjing nyeri. Baur karena panon gitu mah entah bising tarurutan ku budak ayeuna. Serodot gaplok. Serodot gaplok. Lalaharan aing baheula di Balagadung. Nu kumaha lalaharan? Lali nyeun papan juga skateboard. Terus handapna teh make lahar. Lahar tilu. Ya ieu teh make stir gitu tah lahar. Jadi urang teh naik ka luhur heula. Di mobil. Tah aing pernah gitu mah. Siang di lemur aing. Ari aing mah pernah ge sosorodotan di kebon awi. Hai tadi juga di kebon awi cuman kulahar jadi balap lahar nanti tiluhur tinu tanjakan kahanap terus main iya nyen memobilan tinu awi lain tinu dahan kawung ayo mah nah dahan kawung terus teh tinu senal capit kungsi dialus di reka-reka itu terok-tokan anu tukang ku tukang dagang kening mah anu terotok taing tiker letik sendiri pengian kan kuno jadi babe terus anu ketinggian gening ku awi anu naik karena awi gening awi dua nih begitu eta ayam klak nana ngaran nanti jajangkungan ya yang disebut nah serua serua taing teh kangen mang sebenernya mah kau mau zaman baheula gitunya ngarit emang beres ngarit mah lain panguli lain paunglina beres ngarit teh madu kaleci ta lamun teu boga jang meuli keneur jeung ngalayangan aing mah moro mang moro bagong
Moronaon ya kan? Moronaon layangan anjing. Moronaon. Cukan aing moro bagong, da aing baheula sok moro bagong. Moro bagong. Boga aing boga anjing baheula mah alus anjing. Tapi tara sih moro bagong mah jadi sok morona teh moro non moro care gitu bajing bari mawa. Pusing. Bari mawa bedil gitu. Bebedil kan. Urang kan baheula resep kan karena bebedil teh gitu. Jadi mauri mawa anjing teh. Boga tuh bedilna. Boga bedil mah tino nya iyalah. Shotgun gitu nya bedil angin timur teh anu menang eta teh menang menang ka nyeri jadi kudu budak anjing ka walung berarti mah bedil sato ge menang ka nyeri saru ajeung mah bedil awewe anjing tong anu tong bahas awewe bener-bener tapi mah aing mah meungeunah mun ngebahas awewe soalna mantan aing rek kawin tapi aing mah jongjon dahar seubeuh duit weuteuh duit weuteuh kanyut baseuh henteu nah henteu kucuprakan aja apal apal maneh sok ieu nangkupan gebog cau anjing mah penting aja be gampang tah jadi kaulinan-kaulinan kitu teh di zaman kiwari mah heuh zaman ayeuna mah ese langkalan yangana ayeuna mah kan geus kabeh geus ku PUBG geus marain teh geus ese lah COC naon COC teh teuing ih sama. Jadi geus PS, mah PlayStation. Mang bisa teh main PS? Bisa main bola hungkul tapi aing mah teu bisa. Aing mah jago main bola mah, pokoknya mah saeueun nu ngelehkeun aing mah. Gitu. Terus Mang, salian ti kaulinan di lembur heuh. Keur leutik aing nyikapi dina mobil lamun nyupiran gitu nya. Sok ngadengekeun lagu Payung Teduh geuning. Gajah. Lain teman. Payung Teduh anu nyeritakeun masa kecil. Indah masa kecil. Aing mah rasaan ka jaman baheula asa teu indah masa leutik. Da, mana mah da gubrak ka dunya geus teu leutik lah jadi jadi langsung kieu we. Wah, wah, wah langsung gede kieu. Jadi ngalaman leutik mah nyaan, anjing lain heureuy mang. Emang kumaha imane? Aing mah keur leutik heuh. Asa ripuh teh baheula. Hayang dahar kudu ngariteu lah. Oh nya sarua kabeh ge dauh halong langsung kecuali anak sultan aya anak sultan mah heueuh jeleg ka dunya ge langsung beunghar atawa anak menir. Anak menir panan beda kan ari urang mah asalna panti lembur jiga kieu panan kaayaan ge jadi kudu berjuang. Lamun urang berjuang kitu nya ti leutik berjuang lingkungan lawan angin. Jadi jeli lamun misalkeun berjuang ti handap mah ti normal jadi karasa ngeunahna geus sukses teh urang teh kitu ling. Tah mang kan dina konten YouTube nu mang heuh. Anjing salah kana irung. Anjing kumeun. Dina konten heuh asupkeun kana irung atuh gogog. Dina konten mang YouTube mang heuh urang resep kuna na hayang join jeung mang teh kana mang mawa bobodoran Sunda gitu mang. Ujung kahuruyanana tah urang eta mimiti tertarik tah mang boga inspirasi naon bet hayang YouTuber. Ah urang mah teu ngabodor teu bisa, ngalawak teu bisa da lain makomna aing mah ngabodor teu lucu da da eupi ka lucu na ngabodor ge da aing beungeut sakieu gantengna kitu nya. Anjing. Wak. Wak. Ada kumaha nyokotna da hese gitu. Nya ieu mah istilahna jeung ngahibur diri sorangan. Teu ngahibur batur ge atuh aing teh hibur-hibur diri sorangan kitu tah. Heuh bener teu? Heuh bener. Heuh berarti emang teh keur menderita. Ah itu oge senang-senang wae sih jika nakolan seeng senang-senang hari baheula keremang kerletik ngalaman tuh ke kebon ngored macul babat aing matung borang ngalaman ngored tong ngalaman ngaranan ke kebon aing mah boga kebon lega bapak aing gitu ya tau ge domba ayah ngarit osok baheula mah boga sapi gitu panan. Jadi itu rek agul. Lain agul. Jadi hirup di lemur mah da panan heueuh. Segala bisa. Segala bisa, segala motekar kitunya. Entong bauan urang teh hirup teh. Bener. Entong gengsian. Da moal aya jeleg aya kota lamun eueuh lemur. Cakap. Panan kitu. Tah, jadi lamun baheula mah sarua jeung maneh muling mun hayang nanaon teh. Kan uing pernahnya jeung babe gitu hayang siji waktu hayang sapeda gitu nya. Hayang sapeda juga batu sasapedaan. Aing kudu ngarit heula. Hayang sapeda teh. Heeh, maraban heula domba. Maraban heula domba kudu ngarit sametung teh ujung mawaran catan geuningan baheula mah. Da ceuk babe lamun di karungan mah juga lain lalaki. Ajik. Aduh eta. Bener eta. Matak aing awak beke. Penek sakieu teh da. Kesentet.
pas ente sok punggal panggul. Sok punggal panggul bae lama. Aing mah baheula keur leutik mah. Hayang boga sape lah. Kakak di gabrodan anjing kudu jadi babe. Heuh, padahal naon? Teu boga duit digana mah. Tapi kitu panan urang teh lamun haya aya boga kahayang, boga sesuatu anu di kahayang, urang teh nyalamun teu digawe mah nya rek kumaha? Boga duitna, coba. Kan bingung. Aya baheula mah panan can digawe keur sakola. Jadi kahayang teh lamun naon teh ti kolot. Tapi itu mangi nah jadi ke Sumedang Sumedangan aya naon? Teuing aya mah lain logat Sumedang. Logat mana atuh anjing? Teuing aing oge panimu, bieu cikeneh. Anjing mang aya menyaan, aya mah ngobrolnyaan, lain ngobrol aya nyen konten mang. Ah atuh suk deui wae nyen konten mah ieu mah. Ieu mah nyala sa mengisi kekosongan. Heeh, pan aya konten yang isuk upload keuneun. Aya wing rek kadago apa rek jual imah. Heeh, bener. Sabaraha eta dijualna? Ah saeuheum wae ka beja-bejana konten ayeuna. Da moal surprise. Mang. Euy. Ketika kekiaan lomba tuh nu merapat awewe ka mang. Ada urang mah teu pati teuing ka awewe mah nu hayang heung nu mungkajeun kitu tah. Nu resepeun ka mang. Ah teuing wing eta apal. Wing mah geus teu urusan jeung kararitu. Jodoh pati bagja cikopi mah urusan Gusti Allah. Goblok. Urusan Gusti Allah eta mah. Teu bisa dipaksa-paksa nu hayang heung nu mungkajeun panah kitu we. Heh. Bener. Kitu. Insyaallah mang. Ah insyaallah da geus aya katang tuana geus aya guratna kitu kan. Geus ditakdirkeun aing teh gurat mah da gurat pibeunghareup. Anjing eta mah motor penting. Goblok. Mah motor penting. Da kitu moling. Bener mang. Nah gitu pokoknya mah nya nya pokoknya mah ayalah videonya bae ayeuna mah rek ditaronton rek moal oge nah nuhun pisan nu penting di subscribe heeh rek rame teu rame ah paduli amat paduli amat kitu nya penting mah urang berkarya bae berkarya mah atuh eta mah partai ai maneh partai heeh aya partai berkarya panen ayeuna aya kudu kumaha itu mah ah teu ku kumaha ayeuna mah maneh mah modal we sing bener geus dibanjur ai modal teh. Aing ngeta mah konten kamari mah. Oh, konten kamari. Heh tah kitu wae pamirsa sadayana kaum dangu anu kusim kuring nepi ka hormat tong hilap di subscribe channel Giwang Himawan. Moling soon. Dah. Tong hilap tonton terus channel Giwang Himawan tayang setiap hari. Heeh. Di oge Moling soon tayang oge setiap hari. Mudah-mudahan kapayuna tiasa masihkan masihan konten anu berfaedah anu saya anu terbaik dan anu bermanfaat buat kalian semua. Yo, pokoknya mah subscribe-na, tonton notifikasinya, aktifkan loncengnya, teng gitu tah. Amin. Di-like, di-share, di-komen oge. Naon-naon wae kasih masukan di handap. Komentar teh penting di sian teh memberikan masukan, kritikan, saran, informasi naon tak tulis di kolom komentar. Jeung kamari teh ngobrol deui mang. No. Kayak orang potong tengah closing. Aya nu hayang ngilu mang cenah atuh join cenah. Join teh naon? Harayangeun Jokowi Ma'ruf Amin itu tuh baheula zaman join. Eta mah. Kolab maksudna teh. Kolab. Kolab teh lamun bulan puasa sok kolek eta mah anjing. Nya ayo wae urang mah senang berkreasi, senang apa namana? Anu ngaranna teh? Senang berkreasi hayu wae, silakan wae. Kubung wae Moling Stones lah urusan perkolaban mah. Perkolaban. Ya hatur nuhun pokona mah nu tos ngadukung channel Sim Kuring, channel Moling Stones. Mudah-mudahan anu naronton sing baleunghar sing diseurkeun rejekina. Amin. Ya urang nya beunghar oge mang nya beunghar lah meunang da lain udageun si beunghar mah nu ya. Penting mah aing mah mah bisa ngawur-ngawur duit di jalan mah heuh bener euy mahnya duit teh dek diawur-awur ka lauk wae heuh lauk mus lalin tuh di paraban wae lauk duit tepikeun ka saha cayna tuh aduh oke gengs tong hilap nya di subscribe sekali deui hatur nuhun pisan sampurasun Giwa Abdi Sim Kuring Giwang Himawan uing Moling Stones sampurasun.